Dek osok ka masjid tara. Asal Osok ari bapak. duka. Buka. Ayo berjamaah salat Isya. Dek, ari nu kitu nu bieu dibacakeun ku Dede, hariri ngajak eling, ngajak teu eling. Ajak Eli. Ngajak teu eling bedus. Maknya wae hakil ngajak salat Isya. Lohor ge encan Dede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, gara-gara nu ceramahna geulis dibuka langsung. Eta sosis menggoda. Ibu ngawaler salam ridho, ikhlas, sadar. Dalam teu sadar mah ibu sok manyadaek ngaji bari kiplik-kiplik hareudak. Ibu ieu teh di Mandalaguna acara pangaosan muslimatan tos rutin. Sok aya di Mandalaguna pangaosan patayatan, marhabaan, tahlilan. Mun aya nu maraot sok tarahlil atau meunang nu maraot. Aliran sesat ya nu maraot tarahlil aya nu hirup arudud. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin. Ibu muslimah tong karoret keluarkan suarana. Ibu mah jiga nuker garalo ieu teh. Jiga nuker diudag-udag ku Kang Aangnya. Punten sanes Aang Asep, sanes Aang Haji, tapi Aang Suran. Betul. Padawe di abdi mah di lemur abdi masuk aya nu ngabring wallpaper ka imah cenoneng. Terus dari pani macan oneng tengah rariung, saya berjanji. Awas ibu-ibu muslimatan, ibu-ibu patayat musuh kunyak anyo kaemok istighfar tobat ya. Mual barokah wanita solihah, eureunnan anu riba transaksi ribawi bade emok bade kosipa haram. Wanita muslimah, wanita solihah anu ridho kana naon bae pamere ti salaki sanajan saet. Bu siap ridho ku caroge di Pasian Arto 10.000 5 poeun. Cekap moal 30.000 atuh satahun. Mahilah belikan we kana kalender. Kene salaki sina ngadahar September. Gampil ibu mah caroge hoyong susu ti nyuh Januari. Caroge hayang ngarokok gerelengkeun Februari. Aduh, lumayan dah abdi mah asli ibu ceramah di Pasian Dawegan. 3 bajing. Tinggal aya parudna we. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim yuah. Bantuannya ibunya abdina capek siap. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Si ngerakeun si cuma inna huwas samiul alim. Aya ieu mah muslimat bodoh tapi pede ieu teh. Para rodo tapi para rede. Alhamdulillah innahu wasamiul alim. Nyatarik nggak salah deh. Waqala aidon ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum
tatakun al ayat sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradih. Cekap mukadimah kunuti payun ibu dadina jam abdi mah ieu teh tos jam 12:30 kurang sajam siap ngaosna dugikeun ka jam 12 sok heula atuh ieu mun siap-siap mun teu abdi rek turun. Ibu siap dugikeun ka jam 12 siap dugikeun ka jam 1 siap tepikeun ka jam 3 mun tepi ka magrib ge siap. Alhamdulillahnya mudah-mudahan Allah teh ngahampura kana bohong ibu. Ternyata muslimat Mandalaguna patayat Mandalaguna siap ngaji tepikeun ka magrib berarti ibu-ibu muslimat urang dieu mah sadayana ge alhamdulillah ahli ngawadul lah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Yang saya hormati, yang saya banggakan luar biasa ibu. Hapunten MC bade diliwat heula. Guru simkuring abdi teh da mending ngadeg-deg gitu. Langsung keluar kesang. Ngaji teh meni asa rek ngajuru gitu. Atuh da dipayunan ku guru-guru sadayana alhamdulillah. Putra kasepuhan apa Ki Haji Saiful Juhri Tikawit Teh Haji Enung teras Teh Haji Ai mung teu aya panginten Teh Haji Ade mah di Bogor oge mantu-mantu Kang Haji teras cucu panginten Kang Haji Gugum doakeun ya teh ibu wakil rakyat putra daerah di Salopa alhamdulillah putu kiai putu guru urang sadayana anjeunna pade majeng deui dukung ku urang Salopa khusus ku urang Mandalaguna amin. Da upami Kang Gugum bade jadi dewan deui tos janten deui abdi insyaallah bade nyalon presiden doakeun atuh aminan geura pokona mah janji abdi lamun presiden abdi tah ieu nu keur nyo HP nu dina kursi tah eta ngaliuk geuning ayeuna mah pokona mah lamun abdi jadi presiden rek diangkat jadi menteri agama nya jurusan pertahlilan. Aduh atur nuhun Teh Haji pangulomna pangangkena kapercantenan ti sadayana warga muslimat Patayat Nahdlatul Ulama Desa Mandalaguna Kecamatan Salopa abdi teh da salaresna mah ieu teh tadi teh bade ka dieu teh hoream tunu 10 dinten abdi teu wangsul wios teu naroskeun oge 11 12 13 mah aya di Kalimantan Barat di ditu ibu di Kecamatan Singkup. Masya Allah teras ngabujeng di jadwal Bandung Bogor teras ka dieu enjing abdi bade teras ka Majalengka kaping 20 bade angkat umroh pidoa ti sadayana mudah-mudahan abdi sehat ibu oge sehat utamina kasepuhan guru-guru abdi guru-guru urang sadayana keluarga besar pondok pesantren Nahur Kuning mudah-mudahan marentenanana ku Allah diparanjangkeun yuswana keung upami di Haur Kuning tos teu araya pala putra apa bade saha nu neraskeun benten da putu sareng putra benten makana daripada pala putra putri apa Ki Haji Saiful Juhri ngantunkeun ti payun wios eta we heula nu diukna kursi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Atur nuhun wabil khusus deui orang nomor 1 di Mandalaguna manawi aya Bapak Kepala Desa oh eta manawi teh sanes eta rewas atuh da tita tadi teh melong wae ka abdi teh abdi teh janten penasaran dan timbul pertanyaan ada apa sebenarnya di hati Kepala Desa melita ngicep-ngicep namayan pangintennya Pak Kuman ningali nu geulis kitu nya Bapak RT ayat aya Pak RT sa Mandalaguna Bapak RW nutara resep ka awewe wabil khusus tadi deui guru simkuring Kang Haji Asep duka ka mana ayeuna mohon tadi teh geuning nuju ceramah di payun teh ta eta cenah pepotongan abdi kitu nyebatna teh teuing abdi mah teu wawuhna anu atur nuhun Kang Haji Asep alhamdulillah tiasa ditepangkeun soulmate eta teh mohon sanes mantan eta mah besti
Alhamdulillah lah bil barakah panginten abdi ku ilmu guru-guru simkuring di dia guru-guru orang sadayana mudah-mudahan marangfaat kangge urang amin ya robbal. Doakan deui Bapak Kepala Desa mudah-mudahan sing janten pemimpin anu amanah nu nyaah ka urang desa Mandalaguna amin ya robbal. Ibu muslimat ibu patayat sakecamatan Salopa wabil khusus sadesa Mandalaguna tadi dibahas ku kersana Kang Haji Asep. Jadi rumah tangga itu selamatnya negara, selamatnya rumah tangga, selamatnya kampung, selamatnya lemur itu kumaha awewe. Tapi da cek abdi mah awewe ge kumaha lalakina deui. Betul Bu? Sok sebetulnya mah solihahnya perempuan itu tergantung salaki. Naon sababna ketika kesakitan hati seorang istri terhadap perkataan suami satu kali hati terluka sok hese obatna awewe mah. Betul. Sok atuh keprok meni momeusan itu keprokna tah. Punten Kang Haji Asep. Bu, atuh da geulah aya we ibu-ibu teh menikat di lemah ku Haji Asep teh nyeri hate abdi teh cok. Oh, cenah awewe teh kudu sarolihah. Ari lalaki teh disebut-sebut. Dalamun mikir mah akang teh lamun emut makang ya Nabi Muhammad oge bade wafat ngantunkeun alam dunya nu dititipkeun ku Kangjeng Nabi teh lain Arija lain lalaki tapi Anisa nitip awewe. Berarti Nabi teh teu nyaeun ka lalaki mah. Hidup awewe. Hidup. Aduh, Allahumma sholli wa sallim wa barik. Osok ibu nyeri hate sakapeung ku salaki. Osok pasea jeung salaki. Sakapeung pabaeud-baeud osok. Ya punten Kang ketika ada permasalahan dalam rumah tangga salaki ulah sok saruana. Ieu mah cicing lain pada abdi awewe rek ngabela si eta we karunya. Bu, ibu, soker mah urang teh keur capek gerak teh mimiti braibeun tak tepikeun kareupeurem teh teu eureun digau. Sing tarik teu eureun digau. Tapi ketika salaki ibu teu panuju kadang eueuh ku teu sabaraha eta sangu teu asak da ditamplokeun jeung majikom-majikomna. Akang teh tong kitu harusnya peka. Hampura mah mamah mau ulah minta dihampura ka bapak. Kunaon pangna sangu teu asak sabab gasna seep. Kunaon pang nagasna seep sabab bapak teu masihan artos kanggo meserna. Osok itu tara ibu salaki. Oh. Yakin Kang permasalahan dalam rumah tangga mual ayeuna nambah nu aya permasalahan akan musnah. Ieu mau ditajong jeung majikomna sayur asin disingsringan ku lehona. Kabayang teu Kang pamajikan bari ceurik yang hareupan hawu nyeri hate ku perkataan sua. Tajam-tajam kata-katamu cicing tong riweuh. Seram-seram perbuatanmu tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Aduh akang ulah aneh eta nu keprok teh korban eta teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Karena punten ibu sama-sama kita berharga di dunia. Dalam rumah tangga peran suami harus ada, peran suami harus ada, peran istri pun harus ada. Kita sama-sama jangan wanita yang harus solihah. Salaki ge kudu sol. Da solehahna pamajikan teh kumaha salak. Bu, sok ibu teh kudu saya sikep ka salaki teh. Ibu muslimat mah. Yo merek sare, hayo we dibukaan HP-na teh. Da geus tibra. Da salaki ge atuh teu bodoh, hapus pesan sebelum pulang. Bu, punten abdi marek ngabahas tadi we hasil Haji Asep lah. Da pokona mah naon sababna? Ieu nu hadir 99% awew. Oh, mata punten Kang. Ku awewe mah cicing paku ge. Sok negara urang negara Indonesia ibu aya peringatan Hari sok aya peringatan Hari Kartono aya henteu aya deui Dharma Wanita aya peringatan Dharma Pria Hari Ibu aya Hari Ayah cicing Kang cicing
sok we udud akang mah udud. Bahkan hadis Nabi surga mengatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga ada di bawah telapak kaki. Bukaan dina Al-Qur'an, bukaan manga Bapak dina Toret Injil Zabur, ayat surga di atas kepala Bapak. Cing lemah. Cicing Haji Asep eleh. Bu, Ibu, kenapa Allah selalu memuliakan wanita? Nabi Muhammad selalu memanjakan kaum perempuan karena wanita tahu Kanjeng Nabi ku Allah diciptakan dari tulang rusuk. Tulang naon, Bu? Si bapak nah hatena sok bertanya, kenapa lalaki teh cenah cek lalaki teh awewe tadi diciptakan tina tulang kepala? Punten Pak, sekuat-kuatnya wanita, meskipun ibu muslimat kuat, meskipun ibu muslimat hebat, tapi wanita tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Yes, Bu. Kenapa Bapak wanita oleh Allah tidak diciptakan dari tulang pundak? Karena wanita tidak pantas untuk memikul beban keluarga. Wanita tidak pantas untuk dijadikan ayeuna tulang punggung keluarga. Nu kudu usaha teh salah. Sing kompak nu kudu mere duit teh, nu kudu sagala migawe teh. Setuju? Yes. Sing tarik atuh, Bu. Mengpeng aya para tersangka sok. Sing tarik. Acungkeun pereupna. Nu tadi acungkeun berarti bau kelekna tanu di tengah tah. Sok sakali deui. Taroskeun ka teh Haji Ai, taroskeun ka teh Haji Enung, baca Bapak dina kitab Ukudul Ijen. Ibu muslimat mah kudu ayeuna senang, ibu patayat mah harus bahagia. Bade angkat kana pangaosan teh ulah sok mikiran pada melan, dan nu kudu gegerok, nu kudu masak, nu kudu ngepel, lain istri tapi salaki. Titik. Aduh, setuju teu? Geus mata engke ecet ti mimiti poe isuk macaricing. Tong nyararangu. Yes. Bu, osok salaki ibu nyangu. Nusok nyangu saha? Awewe tong istri. Nusok masak. Nu gegeroh. Sing kompak atuh nusok ngepel. Nu ngasuh budak. Nu nyusuan budak. Budak cerik ge di aisna ku samping cek piraku bahkan ayeuna 90% nu hadir ibu ieu teh bumi ka dieu ikhlas henteu ridho dipaksa ku teh Haji Ai aya nu maksa panitia dibere duit ku bapak kepala desa nah atuh teu mikir ku teh lain mere duit ka warga. Bu, tapi punten ibu sekalipun teh Haji Ai para panitia ieu acara tidak memberikan sesuatu penghargaan atau hadiah, ibu tidak merasa dirugikan? Tidak. Insya Allah kita semua sama-sama teu dipaksa, ka dieu teh teu kapaksa tapi maksa. Betul. Ngan resep nu hadirna lolobana awe. Makana bapak sing nyaraah ka awe. Bu, abdi gesok sering terluka ku salaki teh. Tadi genan mikir paku abdi masa paparat jalan antara iya dan tidak ka dieu teh. Sok sieun da salaki teh milu nganteur ayeuna teh datang ka imah teh sok sieun abdi teh bertengkar kembali. Kamari uih ngaos atuh da abdi teh ti ditu tubuh ti Bekasi datang ka bumi salaki jemedut teu puguh-puguh. Ditaros ku naon hoyong panta teu. Hoyong kopi teu. Hoyong nenen emung. Nah tuh dah teh biasa lagi ka mama teh sok cupika-cupiki datang ngaji teh kiri cun pipi kiri cun pipi kanan ieu mah boro-boro cenah ditaros ge kalbu duas badaus nalangsa abdi teh atuh hoyong naon hayang jujur mama jujur ku naon ku pedah naon ieu ti mana ngaos teu percayaeun kunaon tangga teu percaya sok kalau kamolotot abdi ge maknya cenah balik ngaji dina mobil eueuh berkat kitu mata puntennya ibu ketua muslimat Bu Haji EN engke abdi uhit dia tong nyeun pipaseaeun jeung salaki bisi
cing kita kieu sur caro kita ti mana pengawasan muslimatan banda laguna bohong moanya cenah biasana kita salopa masuk kayak gula ge eueuh gitu makana daripada abdi jeung salaki engke pasea mending ribut ti ayeuna jeung panitia. Allahumma shalli wa sallim wa barik sallu ala Nabi Muhammad. Yang terakhir, kenapa Allah tidak menciptakan bapak wanita dari tulang kaki? Karena wanita tidak pantas untuk diinjak-injak. Yes atau ucu. Kenapa Allah menciptakan wanita dari tulang rusuk yang selalu dekat dengan hati? Itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yeah. Tepuk tangan. Aduh, menegoloh kita tadi. Oh yes, oh yes, oh yes. Jika nu teu boga dosa, watir salaki nanti molohok. Dalam mun deket mah eceu jeung salaki mah teu dicekek mah. Ya, ibu muslimat kedah tahu diri, ibu muslimat kedah ngarumaoskeun ras usap dada kunaon urang gaduh seragam muslimat padahal ibu teh teu tiasa ngahasilkeun artos saha nu mayar baju muslimat tuh ladang kesang salaki tuh salaki nu digawena tuh salaki nu usahana tolong hormatilah suami ada kakara si eta nyora sugan teh tadi mah teu harirup Bu, ibu, makanya yuah ibu-ibu muslimat, ibu-ibu padayat, jadilah wanita yang solihah, yang selalu istiqomah dalam ibadah. Jangan menjadi wanita runtah. Terang ibu runtah, ada runtah teh naon atuh? Sampah teh kadang payu, kana rongsokan kadang henteunya. Eueuh guna loba nama panona alus. Asyik. Bener, ibu muslimat aredan yuk. Ditempoti harap ti geger sok tuluy kantong kepalang edan cicing malah makan ditepakan ngan hanjakal kalakuan gunta ganti tesirikna tuluykeun nah aku naon betul nah aku naon nu bangor loba siga nama asa aing bener abdi jadi kabokeun edan ku si eta teh bisa payu atung-tungna cilaka kulit kelir koneng aeuy huntuna bodas tepung abewir berem-berem panon coklat geus areling keur ngaji teh sing isina tuku guru Allahumma shalli wa sallim wa barik ieu mah PR pokona mah kanggo bapak kepala desa ieu ibu muslimat kudu ira ruqyah gitu. Bu siap ibu ngaos siap yuk ibu ikhlas ka dia uyos tadi buruhan uyos tadi hadiahan uyos tadi jajanan ku bapak ku nu penting urang rib bu ibu mapai jalan sok bantuan sok kan babari ngiplik oge da abdi hareudang gitu ce nya hareudah tapi dakeun be abdi mah hareudang oge engke balik bakal dibarokahan bayar contoh teh eta bu muslimat eta tah nyebut dibayar atuh dibarokahan anu bajen ku mah atuh teh warga yuk aya mapai jalan ngajugjug lain kitu saya nyawanan cuma mapai jalan satapak ngajugjug ka pangaosan teu karasa capena sabab nganggo kendaraan eta nu caket pakuhu kunaon meni teu ngiceup eta tah eta anu ngaganong rangsel tah nanya aya naonan teuing eta rangsel meni teu dituna kade bisi kapowan ke datang ka imah langsung nyengcele di pamajikan eta rangsel teu dibuka
ajuk-juk ka pangao sok bantuannya ada capek teu karasa capek na sabab make kendaraan tuh ibu teh kana mobil kol pakai teteh rombongannya di arongkosan teh kuku khawatir kuwu ketempuhan ya kuwu sok atuh bade ngaleut mah ku bisa kabesekan sok bade naon ece angkat di bumi tebih-tebih kana pangaosan nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman da urang hirup di alam dunia teh hayang selalu dipikarido ku Gusti rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa hirup tong sok ayeuna ibu bersih yakin kabeh jelema hirup di alam dunia moal aya nu teu lepas tina gaduh bu oh sok gaduh dosa oh sok migawe dosa ibu muslimat ibu patayat kalebat abdi ayeuna nu nyengsrek di payunan ibu dionang ku kersana teh haji aing ngawakilan jeung warga Mandalaguna dipelongkeun ku bapak-bapak dipelongkeun ku kuwu sebetulna mah abdi mah teu bangga ieu teu bungah ieu foto dipajangkeun abdi sareng pun guru tadi MC manggil Ustadzah Haja Aah Nurul Muhibah ngan kaliwat tungtungna teu make SH kuduna SH seueur huis atawa SAG sarjana alam gaib ece abdi teh teu bingah ieu ece da sami abdi ge jalmi nu teu lepas teu luput tina disebat Ustadzah soteh pedah we ayeuna diondang ku urang Mandalaguna da abdi mah ku salaki matana disebut Ustadzah sugan cek salaki teh Ustadzah geura sare dah tara sami abdi ge ece sareng ibu garaduh do ngan engsalloh ibu ikhlas ngaos ayeuna dipaksa ku panitia dan teu aya nu maksa tapi yakin sebelum tadi ti bumi tangan ayunkan sebelum tangan diayunkeun atuh nyora gerak nyora sebelum tadi ibu tangan diayun sebelum kaki dilangkah kan ternyata ibu bade angkat kana pangajian ngalengkah mah acan ngangepatkeun panangan mah teu acan tapi ibu tos aya maksudina manah abdi mah rek nuna pagawean bapak moal ka sawah rek init kana pangaosan ka Mandalaguna ternyata Allah tos ngahampura kana dosa alhamdulillah kompak lengkah kana ngaji mah jadi ibad bantuan keupatna jadi ibad diukna ge jadi ibad nundutan cek saha kayak lebih sini tengor ku panta nunutan jadi ibadah ngan punten bapakku ieu warga paku terutami bapak-bapak sareng aki-aki nu ngarora sareng anu karolot kunaon geuning bapak tampilan dina waktu ayeuna angkat kana rojaban menyambut bulan suci Ramadan eta tampilan abah meuni beda ti sasarina biasana lamun kana rutinan abah teh sok angen ukur make sarung kari-kari ayeuna mah di Mandalaguna dina rajaban dina menyambut bulan suci Ramadan sigana meureun abah pedah bade ningali mubalighah geulis di Pangandaran eta si abah meuni make calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia ibu-ibuna gararaul muslimat mararodis nini ayeuna mah gararaya init kana pangosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah bade ningali tepakan hadro jeung genyering eta nini meuni ningkah make calana led teu ngingetkeun bitis geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku sok atuh tong asa-asa rek nepakan mah dikoet ku anak kucing eta nini make aduh geus santri ti mana sanes orang dia sugan teh ti pasantren oh Karang Taruna Masya Allah biasana nusok nepak hadroh teh santri iya mah ternyata pemuda Karang Taruna luar biasa tepuk tangan buat para pemuda itu oh pemuda ieu teh ngarorakeun tapi geus karumisan kieu geuning tong tanggungnya geus jiwa katingali naonna rigigna tampilana siga santri sing darek ngaraoskeun bae bari sakola oge tuh di Haur Kuning di teh haji
sing jadi kiai da kiai anu ayeuna bakal ngarantunkeun saha engket gegentosna para kiai santri nu ayeuna keur mondok di pasan bu ulah gaduh anggapan cenah moal budak abdi mah moal di pasantrenkeun bongan sok budug nyakeun beda abdi ge bisa kieu teh ladang budug heula matak ayeuna mah loba ustad bu bunga oco astagfirullahaladzim geuning kata kajengan nyebut budug oh oco cirina ajengan bunga cirina ustad bunga beda jeung salaki ibu mah naon saruna ge gajah duduk gajah depa tingali kiai tingali pak ustad BHS pamasihan tin maoteun eta teh nya matak dianggo berjamaah subuh teh sok ngajung jurigan matak di abdi mah ibu di ditu di Pangandaran loba ustad jujur astagfirullahaladzim geuning lain sih coba kitu atuh dah tadi ka ustad nyebut budug ayeuna nyebut jurig bu ibu yuk akeut seurang ngaos wios ayeuna urang teu masihan teu dipasihan ayeuna hadiah oge da urang tos dipasihan pangaos ku Allah tos dipasihan ajen ku Allah tos dipasihan harga ku Allah ibu-ibu muslimat nu ayeuna ngayakeun acara ibu-ibu patayat nu ayeuna berangkat ngaji kana ieu acara yakin harga ti Allah dibikeun apa harganya menuju jalan tol untuk masuk surga alhamdulillah bu ibu caroga ibu ngiri ngaos ente menuju ke mana menuju ke sawah oh sok atuh geura sampeurkeun uih ayeuna yeuh bu kupingkeun ibu upami uih ngaos uih salaki nuju di sawah ge teras nyium pipi salaki kanan kiri dicium uih ngaos eta teh sami sareng ibu umroh sakali oh ka Mekah mah lila we teh boga duit jung susul ayeuna keur di sawah pa dieu naon umroh sia hidang henteu balik ngaji umroh atuh nabi odah kamari pikaseureun abdi maca tatangga abdi ajengan keur nerangkeun teh ibu cenah upami uih ngaos nyium salaki eta teh sami sareng pahalana umroh sakali di odah duik lompat ka mana bi umroh cenah si orek teh nyusulan Mang Qodir ka sawah da Mang Qodir keur di sawah gerawan Mang Qodir teh bapak yang naon umroh teu nyampeurkeun Mang Qodir turun di odah kana kotakan sawah nyiuman Mang Qodir menang 5 kali alhamdulillah Gusti menang umroh 5 kali dicabak terang di odah ku Mang Qodir sia cager henteu cager ieu teh ngamalkeun menang ngaji bapak kumaha kitu cek ustad cenah mun nyieun bapak balik ngaji sarua jeung umroh Mang Qodir ge milu atuh mikir hayang umroh akhirna bi odah dicium menang 10 kali gonyelong we ibu di Pangandaran mah di odah jeung Mang Qodir al umroh di kotakan sawah bu asa ibu yuk ieu teh judulna teh dua atuh ieu teh muslimat patayat NU Ranting Mandalaguna Kecamatan Salopa mieling Isra ari Isra teh naon ibu lempang berarti ibu ge ti bumi ka dieu teh Isra nya mun ai Mi'raj naon salaki ibu sok naik oh engke teh wengi nya bapak-bapak geura Mi'raj gitu oh nyengcelek ngaluhureun ibu Isra berjalana Kangjeng Nabi Muhammad diberjalankeun ku Gusti ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa Mi'raj ditaikeun ku Allah Kangjeng Nabi dugi ka Sidratul Muntaha ditepangkeun langsung sareng Gusti Allah nampi tugas salat makana ibu Nabi Muhammad satu acan wafat Nabi nitipkeun as-shalah nitip sol ibu sabaraha menit deui tingali kana jam duhur sabaraha jam sabaraha enak 11:30 sok kada ibu jangan malas-malas mengerjakan sok yeuh di alam akhirat mah isukan moal aya salat bu ari ibu lemur ibu di Mandalaguna apa di akhirat awas cek jangan merasa bangga kita dengan harta dandun abdi sok ya Allah sok reus ningali teh Haji Nung ningali teh Haji Ai pokoknya mah sanak keluarga besar Pondok Pesantren Haur Kuning ya Allah hartanya banyak ilmunya apalagi tapi dengan ketawaduannya berarti ibu punten dunia mah tidak ada yang mesti kita sombong
tuh di abdi ge kamari nu kakarek meuli geulang 2 poe maot cek mana puntennya nu marake geulang geura aludar sok dia kumpulkeun urang pasikeun ka teh Haji Ai kahaur kuning urang sodakohkeun ka pasantren ece bu ibu ece matak alhamdulillah abdi mah batik kumerot ningali nu make emas teh lain teu hayang lain teu maksakeun da duit mah ieu ge bakal meunang ti dieu ngan piraku pasantren diantepkeun cek pun biang teh kade tamatkeun cenah madrasah siap cenah teh mah di mana artosna ladang pidato cenah ceramah entong dibelikeun kana geulang kumaha atuh da cenah salaki mah keukeuh kudu meuli kongkorong abdi teh ka salaki teh ngalawan punten ya mama moal meuli emas sok kumaha nasib emas engke lamun abdi maot kadinya ngemut teh tingali abdi teh ngacaprak teh mending ngesang pakuhu tuluy abdi engke balik ti dieu meuli geulang jeung kongkorong ari geletuk kakarek 2 poe abdi modar salaki atuh mangi geulang anyar tuluy kawin deui mas kawinna geulang urang teu hayang mikir 2 kali atuh matak teh Haji Hesi upami ku agugum di badan tenan mama urang ngadamel bumi 3 tingkat pula hayang bilih ti Haji Hesi ngantunkeun ti payun engke bumi diange bulan madu jeung pamajikan anyar Allahumma shalli wa sallim wa barik da ayeuna mah sok seueur jalmi hirup di alam dunia jiga nu rek salila. Nah, padahal kita teh di dunia mah hanya singgah, tempat persinggahan. Tuh ibu, alam urang mah, lemur urang mah nu abadi mah lain di dunia, tapi di akhirat ira urang balik ke akhirat. Lamun urang geus maot, ibu bade maot. Taya si neng nu dipayun neng nu tiung biru meni geulis neng. Neng bade maot moal neng. Bade. Sok atuh kohos ayeuna neng sok. Meni geulis si neng duh atuh namanya aya parawan dicalik di payun, diriung ku rana-rana geresok. Hei neng yang jilbab biru gelis cantik siga ulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu dan nu nepakan anak asa-asa ieu mah sok geura atuh tong asa-asa si ate kalah ngoprek we HP cicing ulah bobogohan wae lah bisa nyeri hate bobogohan 5 tahun aya dikawin ku batur ke sok aya nu kitu cukup 1 kata puas lah. Hei eneng yang jilbab abu gelis cantik siga ulat bulu jika hilang mereneng dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu borosot anak opat ibu geus lain kieu deui cek salaki moal aya bahasa manja gitu. Hei mamah nu daster biru hidung pesek siga goreng tahu bojo akang nu anak 3 mun seuri koneng tara nyikat huntu sok awas ibu eling-eling dulur kabeh ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu alam dunia bukan ayeuna ibu tempat hura-hura tapi jang tempatna ibadah geus di akhirat moal aya muslimatan deui geus di akhirat moal aya patayatan deui moal aya pangajian deui moal aya salat moal aya puasa deui di akhirat bukan tempat ibadah tapi tempat turuna rahmati Allah nu maha murah. Siapa yang akan mati? Kita semua akan menghadapi yang namanya kematian. Nu ngaran maut lain mungkin tapi pasti. Betul? Orang kaya mati, orang miskin raja-raja, rakyat biasa mati. Apa RT, apa RW, aja noneng, apa kuwu, aja imes, aja tuti, pak kiai, atuh wapat tak kiai mojo. Situ sopan ka kiai mati. Kiai mah wafat, mun tukang useup paeh, mun tukang gapleh modal. Pan beda-beda. Bu, ibu, yuk nitip ka hade urang hasil Nabi Isra Mi'raj adalah salat jujur dengan sejujur-jujurnya. Ibu sok aya hoream kana salat. Euleuh, panghoreamna salat naon? Isanya nya. Kunaon sih kana isa teh mun teu purun-purun teuing. Panghoream teh salat jeung salat
ditambah dari salat lo, tambah dari salat A, tulis salat mag. Lain kabeh 5. Da salat teh seueur atuh ibu, cacak nu 5 nu parduna nu wajib na geus hoream komo nu seje. Kunaon geuning tuh di masjid, kunaon tuh di mushola, ditajuk geuning sok aya nu tas adan teh ngelingan, eling eling. Umat areling keheula jang keheula yo engke teh si Oce terek eling-eling umat terek ngajak salat naon ieu teh. Oh Isa kapan cek cebongan pangtepurna salat Isa sok ibu ngacaprak pokokna mah awas nu teu nyorak balik nyeri huntu sok bareng tepakan eling Isa tuh dek dek kadi geura pangmukakeun itu tuh cicing itu entesna kadi pangmukakeun ieu kadi dek sakedap da karunya ieu mah keur nyepeng genjering atuh da punya sude dek dek kadi pangmukakeun cali kala di dia tapi Allahumma sholli wa sallim wa barik sok tepakan salat isanya deh eling eling umat muslimin muslimat ayo berjamaah salat isya gas dek ari nu kitu nu bieu dibacakeun ku dede hariri ngajak eling ngajak teu eling ngajak teu eling bedus maknya wae hakil ngajak salat isya lohor ge encan dede Allah masalah naon ieu dede ini gudai gimana cicing tong lungsurnya di dia pokoknya mah Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik awas salat ya bu salat di mana ibu hasilna Kangjeng Nabi bisa gaduh ayeuna tugas ti Allah nampi na eta salat minal masjid ilal masjid ketika Nabi diberjalankan ti masjid ka ti Masjidil Haram ka Masjidil dek osok ka masjid tara osok ari bapak duka duka ibu salah ibu sok ka masjid subuh sok arugah sok digugahkeun anak sok kabarin teu yo bisi kalah molotot bu sing gaduh metode anyar gerak ami salaki semangat sholat berjamaah supaya hirup baro da urang tempat di alam dunia teh kudu iba yo gugahkeun caroge jangan dengan nafsu tongku popolotot bari sosorongot hudang sia ulah kitu komo lamun ditajongan ku suku hudang moal daekeun punten bu ngagugahkeun caroge upami semangat berjamaah sangkan ayeuna daek ka masjid tongku suku tongku nafsu mun arek ku susu cobaan heula engke ku ibu toelan sakit teh pak aya naon nyot nen jang atuh ulah ujang wungkul nu ka masjid teh bapak yeuh bapak teh kapan ke rumah tangga jeung mamah bapak teh ami barokah yeuh bapak hasil Isra Nabi hasil Mi'raj Nabi teh salat hayu pak urang salatna ami ngareunah ami kenging pahala 27 derajat di mana dek masjid dedek mung penghirup sing daek ka mana masjid da boro-boro nu hirup dek nu maot oge anggar akhirna sok dibawa ka masjid ka makam piraku nu maot digolerkeun di masjid dek ai dedek teh saha atuh nami teh Ramdan rahailna bulan Ramadannya ayeuna mah kitu da sanamina eta Febri oh si eta mah lahirna bulan Februari ari eta adina saha eta mah cenah Eus Apriliani oh berarti bulan April ari itu ceng teh mah anu bulan Maret saha ngaranna budak teh Merik cenah oh muhun sapertos abdi geuning abdi teh depan adi lanceuk tilu trio abdi teh ceu Aah Beben Cecep jadi trio ABC jadi lamun pun bapak ngagaruan teh ABC daratang kabeh ngan ita tangga mah ngaran budak teh Jaja Lili Keken jadi lamun digeron teh Jaliken bu ibu
awas tong sararombong ka Gusti Allah salaki ayeuna keur ka sawah mampuheun suku dilengkakeun ka sawah tidak jauh piraku ari ka masjid sampean dilengkakeun bari caket ngadak-ngadak lum Bu aya di dieu nu beunghar maotna nyanak duniana sok ade jang bapak aya keneh teu aya sana mi bapak mas naon atuh Mas Parno hah berarti orang Jawa ya mah Jawa oh nyepaingan tuh ya dek ari Jawa jeung Sunda mah beda Sunda mah mun identik huruf kana A Jawa mah kana O jadi lamun di Sunda parna di Jawa porno atau murono mun di Sunda kata di Jawa mun sing tarik mun di Sunda katak di Jawa bangkong kapan kotok mah hayam di Sunda kuntul di Jawa bango bango lain nu kitu gagabah mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa monggo linggih ye manya kakuwu kitu apa kuwu namu ka imah ibu assalamualaikum waalaikumsalam geuning pakuwu monggo colok menyok kitu sok ada ibu sing areling urang teh dulur kabeh ibadah ulan camboleh berang penting ulah waleh bisi kaburu ira urang maut idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun malaikat Israil tepat nyabut nyawa ka urang sadaya dina waktosna so dedek maot moal bade bapak rek maot bapak dede bade itu paku bade maot cenah moal bade sok paku urang balap sareng abdinya paku nu ti payun abdi nu ti pengger atawa sabalikna abdi paneuri paku ti heula oh dek tingali geuninganan ieu teh bari menyambut bulan suci Ramadan ieu mah Ramadan acan puasa encan geus di-share paket lebaran parcel luh puasana ge encan bungah bulan Ramadan tiba lain ayeuna ibu kudu seueur dunia jeung harta bisi urang umur teu manghideui bulan bulan suci bulan mulia manfaatkeun ayeuna amal anu mulia di payunan Allah Subhanahu so dede suka masjid bapak kadang gitu geus sepuh acan bapak dede acan ngora keneh ari ka dieu jeung saha tuh nyalira oh caket acara naon ieu teh dek Rojaban Isra Mi'raj anu diperingati Isra Mi'raj teh Kangjeng Nabi saha Muhammad sing panjang atuh sing tamat Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirna Kangjeng Nabi Muhammad teh di mana Mekah ari wafatna Madinah dimakamkeunana di mana Kangjeng Nabi Muhammad dimakamkeunana Madinah di Madinah tah nu jadi pertanyaan engke bapak dedek mas rek dimakamkeun di mana Natane oh di Natane Ari Dede Ramdan ku Allah diciptakeun asalna tina naon? Tina taneuh jadi ulah salah dede ge engke bakal balik ka mana? Taneuh. Ka imah engke mah da hirup keneh dedena ge. Moanya balik ngaliang ku Srinyu. Liar si dede mah. Bu, ibu. Oh, ulah sararombongnya ibu muslimat, ibu patayat yuk. Mari kita tingkatkan iman, takwa dengan kalimah thayyibah urang madakom ahlus sunnah wal jamaah. La ilaha. Sok sareng tepakan a. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah la ilaha